H+2 Lebaran, gerbang tol Cileunyi Kabupaten Bandung digagakan ku kendaraan anu muru ti Garut jeung Sumedang. Dina brona teu kurang ti 10 kendaraan anu make plat B anu boga karep balik deui ka Jakarta di sana muter balikeun kendaraan aku petugas. Sanajan kitu jumlah anu marudik dina arus balik H+2 Lebaran ayeuna kawilang nyirorot. Nyakaos kitu kayaan di lawang gerbang tol Cileunyi Kabupaten Bandung poe Salasa peuting atawa H+2 Lebaran. Patali marga di eta jalan tol katiten rame lancar anu murut ti Garut jeung Sumedang anu asup ka gerbang tol Cileunyi. Petugas gabungan Polresta Bandung, PJR Cileunyi jeung Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung ngeureunkeun kendaraan anu marudik anu boga karep balik deui ka Jakarta satu tas mudik kalemburna. Sajumlahing warga numpak mobil plat B anu henteu diwewegan ku SIKM atau surat izin keluar masuk Jakarta di sina muter balikeun kendaraan anakku petugas. Hingga dari pagi tadi pelaksanaan 06.00 telah 10 kendaraan telah diputar balik. Yang mana yang diputar balik rata-rata kendaraan berplat Jakarta. Yang dilihat KTP tersebut yang tujuannya memang akan berangkat melanjutkan ke Jakarta. Dan kita himbau kepada mereka, kepada pengendara untuk tetap tidak mudik ataupun tidak balik ke Jakarta. Padahal checkpoint gerbang tol Cileunyi AKP Sumartono ngebrehkeun jumlah warga anu marudik dina arus balik H+2 Lebaran kawilang nyirorot. Luyu kana catatan petugas, meh 10 kendaraan anu marudik antukna di sina balik deui ka tempat asalna. Rezitia Prasaja, Bandung TV.